Sanggeus nganterkeun sakola Ibra, balikna tuluy sarapan, dilanjutkeun mantuan ibu-ibu di sakola TK jeung acara perpisahan. Hai, assalamualaikum Besti sadayana. Seperti biasa isuk-isuk nganterkeun sakola Ibra heula ya Besti. Dan seperti biasa juga neangan eusi peujit nih biasa jeung sarapanna Kakang Prabu. Pada hayangna perkuehan we mah jeung paranti ngopi cenah naon we dibeulikeun anu penting mah jeung batur kopi meureun aya mah piraku teuing kudu teu didahar. Da dibere huduk mah tara didahar ningana majar teh seubeut teuing. Kuehanan geus meunang Besti tinggal ge sarapannya jeung si bontot ninganan beserkeun bubur we. Sugan daekeun eta ge da biasana mah tara daekeun ningan enggol isuk tuh geuninganan si bontot mambungeun Besti ngabubur teh tuh ayeuna mah diwikeunkeun we ka aana. Kendelang geus we ku aana di emam ulah kosong teuing beuteung nang engke nyembeuhkeun nama aya MBG ieu. Alhamdulillah di sakolaan teh MBG-na saep wae ninganan manehna mah di emam. Barudak sarapan kabeh ge tinggal ge indungna nya Besti. Heuh indungna ge kudu dieusian pan hopri beuteung. Moda hudangna ti janari mulan can eusina naon geuning ieu beuteung. Aya mie goreng sisaker peuting ieu teh Besti. Dihaneutkeun we da nyaa. Kon de kue nama jeung bapana da nyomotan we saeutik-saeutik. Carita geus di sakolaan ieu teh Besti. Mangpangna mah geus beurang ieu teh geus jam 8-an. Sejen ge karak daratang. Tita daratangna mah isuk-isuk ieu teh Besti nya kumaha erek isuk-isukna tuh da gera ripuh tuh da. Beh tereh cenah ngagaweanana. Ngagawean naon cenah heuh eta rek ngadekor ningan rek acara perpisahan isukan. Niup balon, masang-masang eta kere naon dihias-hias we pokona mah jeung isukan teh rame ning acarana. Alhamdulillah ibu-ibuna ge kompak ya Besti. Meuni kuatan sarumanget pisan. Mampangna mah bari hareureui ninganan sok ngeunah seuri eta teh. Ibu-ibuna nu sok ngaralucu mah meuni sok ngeunah seuri heuheuy deudeuh we deui. Meuni eueuh nu cicing pisan ya Besti anu niup balon, anu masang-masang kere, anu masang-masang hiasan, anu ngelambang-kembangan, jeung nu masang-masangkeun aran geuninganan. Pokona mah super sibuk we, seru pisan. Alhamdulillah sataun ieu loba kenangan anu moal dipohokeun ya Besti suka dukana. Hatur nuhun sataun kamari entos bisa merekeun kenangan anu moal dipohokeun. Geus heula nya sakitu Besti. Dah.